Sampurasun. Amin. Kumaha Damang sadayana? Alhamdulillah. Abi ge sami Damang ieu teh. Damang. Damang. Ada tenar sami mah. Oh teu, teu naon satu ka abdi? Oh, alhamdulillah. Lain teh nuju naraon ieu teh? Nuju ngabuburit. Oh, ngabuburit. Ayeuna teh sasih Ramadan. Sami Abah oge Jang. Eh Ujang nya Nyai. Hilap. Dan benten saraang ayeuna mah jabala lega ayeuna mah teh teu cara di ditu manih heurin usik-usik acan mang teh nya alhamdulillah sagala aya itu ya apa ge sami teh Jang ngabuburit neangan budak geus dua poe dua peuting teu balik-balik apa oge duka aduh abah mah kabeh bekelan udud mekel tapi si burit kitu nya tah teh Jang nepi ka naon teh paribasana mah ada ayeuna mah musimnya ngabuburit teh ngabuburang musim, ngabuburit musim. Abah ge siap dua gelas kamari ngabuburit teh. Olak ya. Lain abah teh keur ngepit teh jang leumpang ka itu. Serepet teh kereta api eta. Turun masinisna bari ka mana cenah Kang? Milarian budak sing abah teh. Lain tapi kaki itu ampun. Ya. Ah, leumpang deui akang teh ngagedig jang. Nah, jalan aspal mah gedig jeung lumpang amang teh. Serepet teh sedan. Blak teh dibuka pantona, naik ka Kang teh. Guluyung we Jang ngaruna di jalan. Aduh sih eta tempo teh urang Arab Jang eta. Supirna teh nya urang Arab. Kumaha ngeureunkeunana sing teu bisa basa na? Ah, satrekah polah we Kang teh di dinya. Sok inget ka Jang Opan. Sodakallahu ladim eureun Jang sama sakali teh. Aduh ampun deui dah. Tadu ge ka geuning ya Kang mah. Nya, geus kaina can mulih Kang mah ka imah. Can balik we pokona mah ka imah teh. Nenengan budak Jang. Nya. Duka da teu bebeja ti mah teh jua lewas maneh teh. Pas cenah ngabuburit cenah. Hojik cenah ulah kamalina anting atuh ngabuburit teh cing teh. Dua poe dua peuting kabah nenengan Jang bikeun ka imah alhamdulillah. Can balik. Can balik. Maneh teh mah apa macan bi ka imah teh. Nya. Lain teh Jang. Ai Kang Opan ka mana teh? Aya. Lain mana asa sepi itu kemarin ya. Udah malu. Malu mana nanti ketinggalan weh hujan nanti. Iya, aduh. Iya. Duka eka dia mau aja nanti. Pak Dek. Oh, iya. Assalamualaikum. Misalnya, tak geni. Iya. Kayak pantona dibuka hula tuh. Eh, aduh. Cukupan tuh. Lengi, atuh lengi, lengi. Aduh. Nah, orang manggit, Hadiana. Oh, alhamdulillah. Lain, ini kuping nanti lengi. Mohon lingi. Udah tuh bahala di dia madalingi atuh. Eh, ai di dia mah barar sih. Terang teh ieu di mana? Di Badak Maot ya. Iya teh Badak Pae. Maot. Ieu teh kantor naon? Nya. Teterangnya. Teterang. Nah, ai kitu mah berarti urang sanuk-sanuk heula nya. Oh, mohon. Apalagi sadayana atuh kitu. Da urang teh itu sanuk-sanuk mah gerang sae. Ujung-ujung nyanyi hiburannya. Nya atuh urang. Kelaya teh naon rokok? Apa Kang teh tadi teh ngabuburit jam. Da maklum sugane anu di sana sana jangan rokok gak itu mah gasolina mah di duduk Jang kan bisi poho ya, suga ini mah tak itu mah gasolina oke bisi poho abah di perjalanan gitu di udud kapan hari udud masuk regreg ayo udud menya iya iya tapi tete salah sabi usna ciri khas ih Jang dah itu dah orang dari khas mahnya disarek abah bahula ku bapak kumaha ulah udud jenis mana teh kunawan pamali sana aduh dipikirkan ka di masjid mah Jang dilarang tidak boleh merokok. Merokok. Akang ngomong lagi tuh di dilarang belah dia we pindah udah dari dilarang yang artinya gitu. Geus tah. Kurang bubuka heula teh nya. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah wargi sadayana, alhamdulillah sim kuring sareng rekan-rekan. Ieu teh ti keluarga besar Pagar Nusa. Oh, eh, ieu teh ngiring bingah kapan urang teh kana sasi Ramadan ayeuna gitu sasi Ramadan ayeuna tah ieu teh kalarasan pangintan aya program di media NU Tasikmalaya namina teh ngabuburit ngabuburit ari ngabuburit teh terang eta teh singkatan singkatan lamun bahasa Sunda nama kirata kirata kumaha kirata oh da aya sirata mah nya lauk kirata teh dikira-kira tapi nyata oh model cilok merenya cilok naon aci di Solo cireng aci digoreng cimol aci digemol ini ini naon cenah hah ini bengkung jangan tah pari sadayana pangintan alhamdulillah dina dengan ieu sim goreng tiasa ngarencangan
sadaya warga NU Kabupaten Tasikmalaya ieu teh nya kenu narongton teras penginten anu apaleun basa Sunda mah warga NU Jawa Barat. Atuh kaleresan penginten dina ayeuna teh acara ngabuburit teh nyata marupikeun hiji kirata. Ngadagoan buka ku hiburan anu irit. Eta teh ngabuburit kitu eta. Tah penginten bagi sadayana dina dengar ieu simkuring ieu teh ieu. Ieu teh hiji grup. Oh, ieu teh hiji grup, ieu grup kawih. Namina teh Reang Mencrang. Itu modekeun Mang Ayang mah grupna teh tukang kenang. Mang Oday tukang kacapi. Atuh Neng Ola juru kawih. Aye Hansip. Ieu. Juru kawih. Juru kawih. Lain, ieu balelol kapan biasa lapar. Ieu mah kapan tuh sabar sejam deui. Nya tuh paeh nu akang. Tah bari sadayana ieu teh pangéntan kaurasan Reang Mencrang anu alhamdulillah dina naungan Pagar Nusa Kabupaten Tasikmalaya. Ieu pangéntan juru kawih tukang kenang sareng tukang kacapi. Tukang kacapi ieu mah geus geus kawentar. Geus kawentar. Mang Ayang tukang kenang, Mang Oday tukang kacapi, Neng Ola juru kawih, Mang Ibro tukang naon? Tukang maca. Tukang bangsa. Pancip mah tukang teuing jang. Karasan dina santan ayana sim kering bade ngarecan pergi sadayana dina acara ngabuburit ieu teh bade ngaguar biasa. Ngaguar naon istilah-istilah nu aya dina bulan puasa. Gitu. Ya. Nah. Seberapa poe puasa teh ena teh? Neme opat dinten? Opat dinten? Tina dina dinten naon tanggal witana? Jumaah. Lain. Salasa. Oh, nya kan bade ngadampal Salasa eta oge. Tanya sok. Salasa. Rebo, Kamis, Jumat tuh pasnya empat dinten. Tah alhamdulillah penginten urang kade Neng Ola. Kade pamarin nu atos-atos geus dirinya teh. Tah alhamdulillah urang masih di paparin kakiatannya saraum keneh ieu teh. Alhamdulillah. Insyaallah penginten urang teh kabarokahan pisan yeuh ngiring acara dina pagar dina Media NU Tasikmalaya. Ieu teh acara ngabuburit. Insyaallah ieu penginten acara ngabuburit teh bade diisi ku sanis kanten program-program atanapi ku lembaga-lembaga nu aya di PCNU Kabupaten Tasikmalaya. Keprokeul atuh. Satu acan sim kuring urang ngaguar istilah-istilah atanapi kabiasaan dina bulan puasa, tah ieu teh urang teh hiji kahormatan. Urang salam-salam heula ka Ketua NU Kabupaten Tasikmalaya. Wah nya hatur wilujeng ngalaksanakeun sasi siam. Oge panginten ti hilap. Ih sim kuring teh ngangge acukna ye. Acuk Pagar Nusa Kabupaten Tasikmalaya. Tah, oge teh hilap ka Pagar Nusa Kabupaten Tasikmalaya anu parantos nyayogikeun ieu sanes kantan acarana. Oge panginten teu hilap ka Media NU Tasikmalaya anu di pupuhan ku Sacing. Ku Kang Jam-Jam di dieu mah aya. Tah, eta wilujengnya kitu eta. Tah, parisadana oge mudah-mudahan anu naronton malancong tiasa ngarencangan ieu acara teh bade acara engke buka. Teh urang teh dina buka teh atuh kapan alhamdulillah ieu teh upami ningali mah tiasa aya ilmu saalit-alit teh kitu da urang mah teu lepasnya tina budaya kitu teh budaya dari ilmu majang saur sepuh teh mah sanes tina daluang sanes tina bin curang tapi bijilna tiba pada urang nya eta lain hansipnya luar biasa kapan kamari mah saatos naragrag tina gedang Lain dia mah kadang-kadang edan, kadang-kadang eling gitu nya. Ngan ieu mah kulan? Upami edan, edan. Edan. Ta eta. Mun saseringna edan ieu nya kitu. Edan. Tah pergi sadayana panginten satu acan sim kuring ngaguar kana naon istilah-istilah anu bade di guar dina dinten ayeuna, sonten ayeuna urang teh aya tawis ka deudeuheul lah mah sip. Oh, mun naon teh? Tawis ka deudeuh urang, ieu teh orang Tasik keur Kabupaten Tasik. Oh, mun. Da urang mah ka Panreang Mencrang magarapana dina tembang kakawihan. Mohon. Cing, kinten-kinten terang teu? Apa? Naon teh? Tasik nu urang. Wah. Ieu mah kudu di MC-an. Kudu di MC-an. Mitra kaum dong. Oh iya, kudu balik tatih atuh, cing. Ku bahasa naon? Bikinilahan. Bahasa Indonesia meng ngartieun. Bahasa Indonesia meng ngartieun. Baiklah, hadir sekalian yang berbahagia, kami akan tampilkan yaeta kembang yaitu. Yaitu. Oh.
baiklah hadirin sekalian yang berbahagia, kami akan tampilkan yaitu membawakan lagu Tasik Nuran. Wis luar biasa. Siap? Siap, bro. Ah. Pargi Sarena pengintan rengse neme tembang Tasik Nu Urang. Nah. Tasik Nu Urang. Sebab lamun teu dijaga ku urang, kusaha deui. Lamun teu ayeuna, ilaha deui tuh. Kuduna mah ieu bagian urang kadinya. Oh iya. Oh, oh kuduna atuh. Tapi sakali ewang. Sakali ewang noh. Ieu bisi sisirikan atuh. Sisirikan. Kapan persib geus usaha? Aing gitu nya eta anu. Kapan urang ge lalah aja usah rua. Aja tapi gitu. Biasa kan aing sauma. Sok poho kana garapannya nah, gitu. Tapi mudah-mudahan pentenya urang teh dipaparin kegiatan dugi ka engke magrib. Tah kitu nya. Pargi sarena pangintan alhamdulillah neme tembang atanapi kawih tasik nu urang pangintan eta teh hiji tawis kadeudeuh nya. Tawis kadeudeuh ieu grup musik ka Tasik. Da ieu mah atuh damel na nyanyi. Mata kadeudeuhna ge ku nyanyi. Ieu atuh kapan bela pati jiwaraga keur nagara tuh. Oh, ngabelaan kamari mah deudeuran abah teh. Kanaon? Keur kolek neangan ka tobat ka Allah. Ieu kudu. Kudu adamanya. Tah pangintan ieu terang teu? Apa? Naon? Pan tadi dia oge aya anu sok menjaga keamanan di dia oge. Iya aya. Aya banser. Oh, aya. Banser? Banser sok ngajaga keamanan. Alhamdulillah. Pagar Nusa pasukan inti. Alhamdulillah. Ah, dilancar jeung hansip itu teh gitu. Pan peda ari itu mah banser teh kasep. Hayang mang mah peot ya. Iya. Iya, keun we peot-peot oge. Da kamari teh aya kinit ka dieu teh poho. Poho. Pan tuh. Mang Oday. Aik ini tiga dia teh kupun baju saya sok disiupan heula bae teh kana beungeur cenah kitu nya. Ame beungeur. Ah, Gusti Agung.
Ayo dia mirin pohon atau apa mereka dia bah teh. Nya, kayak orang kenalannya. Seueur di dieu teh. Nya. Pemuda-pemuda. Oh, seueur ke urang luarnya. Oh, mohon, mohon. Tah perisana pangintan aya nama urang Niti Wancin Mustari ninggang mangsa. Nya. Nu utama. Tah eta bilih hilapnya. Tah pangintan urang ieu mah sejarah nostalgia we bilih pargi sadayana hilapeun kana tradisi-tradisi atau tapi istilah-istilah anu biasa sok kukolot baheula jeung urang-urang baheula sok dilaksanakeun. Naon teh? Bisi naon? Bisi barudak urang nu jaman ayeuna teu apal. Tah eta mun pan urang guar deui. Mata kudu dicakar oge jang. Wah dicakar. Oh sarua di guar jeung dicakar jang. Tah pagi sadayana istilah-istilah jeung bulan Ramadan teh antara bulan puasa teh nu kahiji geus pasti ieu mah. Kamari jelema ka itu ka dieu. Naon cing? Nu kahiji nya eta istilah mungahan. Tah, aya mungahan. Da emangnya ari mungahan teh, Jang? Kumaha tah? Mungahan teh ibarat ungahan. Ungah-ungahan. Wah, ieu mah rada alus cing. Lain teu meunang urang deur ka ditu deur ka dieu nya. Nu penting kolot heula ungahan ku urang. Ungah. Ungahan ungah. Tuh, beda jeung mungahan. Ari mungahan mah bener kana mobil ka itu eta mungahan. Ari ungahan kolot urang nu deukeut sok ungahan penta doana. Penta pangampurana urang tatangga nu deukeut ieu. Jadi mungahan teh eta sabenerna mah. Eta sabenerna teh ungahan, mungah. Mungah ka kolot. Mungah ka kolot, ka tatanggi, ka dulur, ka warga-warga sadaya anu saket tatangga. Ai eta geuning sok botram kumaha? Botram? Eta mah terserah eta botram mah bebas mangga bari ka mana-mana ge. Ngan anu leuwih penting kolot heula ungahan. Lah kitu. Lain sore ayeuna bet ngaledak pinter kieu. Lain sakedeung ni rek magrib dia namanya. Apan geus cageur ragrag dina gedangna nya. Tah pagi sadayana pangintan eta munal pisannya cek Mang Hansip name mungahan teh sebenarnya mah eta teh tina ungah ka kolot. Anu penting nya silih ungahan ka kolot kabaraya sabab rek asup bulan puasa teh kitu. Nu ulah teh bor ka laut nya. Ai kolot ditinggalkeun tah tahan ulah mah nya kitu eta. Jadi mungahan teh saya nama kapan sok sarumping ka kalemurnya botram sanisna tah eta pentenya nu kumaha jang jaman abah kitu ukur leutik nya. Oh pernah leutik abah teh? Iya abah mah pernah baker dia yang bola. Kan saya geus gede kieu di perut yang abah teh. Jadi peot. Jadi peot ka luhur nya. Oh iya teh tapak meureut ieu teh. Yo. Kumaha abah mah? Bola mah aya ti nu disepuh teh ngajingjing rantang. Usina teh teu pira jang. Naon wae teh? Nepi ka ayeuna ge sarua sangu jang teh nya. Heuh teu pira ku keusi ka teu. Iya, nu matak eueuh leuwihna. Matak naon diangerkeun nya. Ya ayeuna mah teu aya ningalian nu suruntang serenteng mawa rantang teh jang. Tah matak. Nya, matak dina ngabuburit ieu urang teh ieu teh sejangemutan nya. Sejangemutan yeuh barudak anu kiwari nya kapan bisi bisi pohon tina istilah jeung tradisi mungahan yang mungahan nu sabenerna mah pek botram mah ngan tempoho unggah ka kolot sabaraya ka tatangga tah kitu eta ka hiji nya neng olah kamari mungahan teh mungahan waduh ka mana adi pangkeureun bumi we tuh nya do manehna mah aya pangulinanna aya batu ageung dinya teh aya. Tah anu kaduana aya. Ieu nu leuwih penting mah. Nu kaduana istilah tradisi dina bulan puasa teh aya anu disebutkeun nadran. Tuh. Oh, ya, nadran nya. Tah eta teh nadran teh jang. Keul acan ditanya. Ka dieu acan ditanya. Oh, encan. Tah eta teh nadran. Kumaha nadran teh? Nya nadran teh jang eta teh menakan, sanes menakan ngadongkapan kana tos marawat pupus nya. Urang teh ulah dianggap maot. Ya teh teh jasadna anu maot mah. Ibaratkeun kurung tinggalkeun manukna, tinggal kurungna. Tinggalkeun kurungna, manukna pan leupas tah eta manukna urang anu kudu di eta teh jang. Naon itu kana manuk atuh? Nadran, nadran. Oh, nadran tadi teh sugan teh manuk jang. Nya. Manuk atuh. Ieu ieu mah teu kaop ngagilek ieu mah. Aduh. Ieu karaos di panyawat karaos dieu nya. Nya nadran teh gitu. Kapannya nadran teh ieu naon jarah jarah kapan tah tadi oge nyolak empel sapu koret gitu jarah teh eta teh jarah mah sanes sanes berarti eta na hungkul nah, penting mah urang teh bilihnya sepuh keluarga urang pas ngarantos ngarantunkeun ti payun abah tadi doakeun ku urangnya kitu ya, doa urang sabisa-bisa abah ge kantos jarah ka babaturan kitu nya babaturan layut model akang we kieu jeung ujang
yang almarhum, mudah-mudahan mawatna ditampi masam dia pun sanes kalpatanannya banyak jarah pasti mau sapu abah teh karinya teh sapu sapu mawampel ember koret nya assalamualaikum ayah di kubur cek aing efek teh maneh mah cenangan mau sapu jeung ember teh kadieu teh. Nah, jeung mah mah si kopi atuh cenah ka dieu teh. Heuh, cenah da urang ge hayang atuh. Hayang mah nya atuh. Tah terus sareana pangitan nadran teh hiji eta teh kewajiban urang. Kabias naon upami urang kapan sok aya geuning aya ceuk ceuk NU mah eta teh jarah teh akan mengingatkan kita kepada mati. Nah, eta. Kitu mata halus kitu nya. Tah kan tenan rek mayunan bulan puasa kitu eta. Tah pangitan cek urang mah disebut nadran. Ya. Cek tahu kan tenan upami aya ajengan mah dipesek eta teh. Oh, nadran teh cenah bahasa naon naon tah. Ngan kangge urang mah cekap eta teh kewajiban geus jadi ngabudaya di urang. Disebutna teh nadran. Ye urang nadran bring da bari atos ngabudaya nya. Benten teh sareng Kang Hen. Naon? Budayut. Eta ge sarua geus ngabudaya. Ngabudaya. Nah, hese atuh eta mah. Oh, da. Rek. Ngan paur mah Abah teh mun balikna kudu ka mana ngaliwat. Ya, tah parisareana pangitan eta nadran tah satos nadran lebet teh kana bulan puasa teh lebet bulan puasa teh sok aya istilah jeung tradisi teu ari wajib mah eta teh man baheula mah abi keur alit mangudai ukur jag-jag ngora kene sok aya bahasa naon kuramas leuh tah sok aya bahasa kuramas lamun ceuk ieu mah adus kitu meuni jang majarkeun di saur sakawai mah nya bulan puasa mah cenah jurig-jurig geus sok disangsangan cenah sok dirantai eta teh nya abi kamari ngalangkung anu apa yunan bumi eta teh batunan yang olah nya kumaha cenah punten cing nu gagus di dieu cing teh kok abah teh kitu nya efek teh ngajawab geus cenah imam batu neng olah cenah bari aduh aneh ampun tah tanya ka kitu na cing eta tah pangintan ieu teh kuramas teh henteu wajib mah sanes wajib tapi baheula mah ku sabab diturun temurun ti kolot-kolot baheula jadi asa wajib halus eta teh jeung dayeuh bak bebersih kitu bebersih urang teh lain Kang aya ngapaleun niatna kitu nya manehna mah sagala niat apa wah niat naon mah eta suka taroskeun banyak aya. Kayang biasa niat adus. Biasa. Biasa. Adus pada Ramadan. Mohon cing kumaha tah? Tuh, eta. So, kumaha? Nawa itu gusa disusul-susul sasa. Lidhu lisyami. Awas geuning aya. Sunatan lillahi taala. Nawa itu gusla. Lidhu lisyami. Buru dua islami. Isin kuna nonton. Nah, ada. Kumaha atuh nya? Matak pepatahannya kitu tah etanya. Tah jadi para gisadana eta teh kuramas ceuk basa Sunda na mah ceuk basa agamana mah adus sebenarnya kitu niatna aya naon eta teh di angir naon eta teh rek lebet bulan puasa tah eta teh itung-itung eta teh lamun ceuk basa ajengan mah ngalap naonnya ngalap lain ngaparokah atawa nurut sugan we diangin wapan bersih. Bersih. Bersih ta jiwa na teh. Gitu eta nya. Sing duwikeun kana jiwa-jiwa na bersih. Nya sing sing kabat kitu nya eta. Sing lebet. Tah pergi sadayana tah eta kuramas kitu ta. Aya nu kaopat, anu kaopat teh lebet teh bulan puasa. Bulan puasa teh biasa tah peutingna teh mun rek puasa mah disunatkeun sahur. Gitu. Taraweh heula mun nya. Nya engke taraweh mah. Oh sahur ya tarawih mungkin panuri oh nya sahur bola nya sahur bola lain sahur sahur terus saum anjing anjing saum anjing anjing nah itu margi sadayana wih sahur teh bobo mebot saum wih sahur sahur sare doh imahnya aduran nungguan kapan hari hansip mah penting nangis gawe nah gitu jadi isuk-isuk teh langsung nah, gitunya tah margi sadayana eta sahur teh panginten urang mah supaya sahur teh sunat tapi bisa jadi wajib. Sabab naon? Lamun isukna urang bakal leuleus bakal lapar. Muhun. Kudu sahur teh wajib. Damun wajib muhun. Wajib. Oh wajib. Itu eta eta. Tah kapan barudak laleutik digeuningannya? Aye sahur bulan Ramadan wah eta teh anu ngahudangkeun. Yuh, da seueurna atuh. Abah mah mika ngagogotong bedug. Bedug. Da nya sahur kitu. Tanaka palang abah mah hudang teh sahur teh.
jam 3 jam. Heeh. Ah, nang kolan bedug geus aja jalan gitu nya. Dugi teh ka ieu mah jam 6 isuk-isuk jam. Kabur sahur atunya. Oh, dak kuna kol bedug ge wareg jang atuh abah teh. Ah, paling sadayana tah eta sahurnya kade urang mah panginten naon bilihnya, bilih teu kiat matak ceuk kolot baheula mah kieu. Yeuh, sahur teh nepi ka dicarekan budak teh sahur sia teh. Oh. Sabab bisi teu kuat isukna, jiga wajibnya tuh. Padahal mah sunat, tapi lamun isukna teu kuat mah eta teh kudu wajib sahur. Ku saking dianggap wajib-wajibna, wah pamuda kolot budak eta ngudangkeun sahur. Tapi karudet aing mah eta rusak. Oleh ulahkeun sahur. Da mun jang atuh da urang kali teh sahur mah da dina saumna ge sok markuh jang. Makruh. Oh, makruh nya cuman. Makruh. Oh, naon ngala? Makruh. Tah etanya, eta nu kaopat istilahna. Tah eta teh istilah nu kaopat neng ngola. Ah biasa wae padanya urang mah. Satu. Ieu teh panjang kene wah. Amun dibuar ieu teh nepi ka kabur magrib. Sahur. Sahur beres jang. Sahur beres tah panginten satu acan urang teras ke istilah nu sanesna urang salang heula ku hiji lagu nya eta demi wanci. Demi wanci. Ya, biasa. Mitra kaum jang. Mitra kaum jang sadayana. Acara ngalona ieu wang seling heula ku lagu-lagu nya eta demi wanci. Wanci. Yeah.
pagi sadayana di acara ngabuburit ieu parantos ka kuping kurang sadayana tembang atanapi kawih demi wanci. Pantos dugi kana wanci na urang teh nya. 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 Mantak nu mete laguna teh demi wanci. Demi wanci. Terang teu? Hah? Demi wanci teh bari sadayana eta teh ternyata ku para seniman-seniman Sunda. Oh. Wah, dia damel hiji lagu, nya dia damel hiji kawih nu name. Ternyata eta teh salah sawios surat dina Al-Qur'an. Oh. Asli. Eta teh naon? Wal asri atawa al asri. Oh. Wal asri. Asri eta teh. Mandugi ka ituna teh. Wal asri. Ah, balenga lawannya. Ah. Wal asri innal insana lafi husrin illa ladina amanu. Oh. Wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi. Sobil sob jang. Wa tawasaw bil sob. Tah mata nya tungtungna teh urang silih wasiatan. Duh. Oh, silih wasiatan teh silih emutan. Silih emutan. Silih alingan. Alingan. Bilih urang teh kapannya. Silih asah, silih asuh pan urang teh nya. Nyaman. Mun Kang Ayang beda. Beda. Silih asah. Silih asih. Silih asih. Silih asih. Silih asaan. Nah. Maksud teh dahareun. Dahareun. Biasa udo sih. Masa silih. Penasaran mun teh ngasaan teh. Iya gitu. Nah, ya. Urang bedah silih atuh. Urang Sunda kudu silih. Da urang teh silih, Jang. Sagala urang teh meunang batur. Meunang batur. Baju meunang batur. Baju meunang batur. Ya. Sangu meunang batur. Terus urang teh naon? Buku meunang batur. Carita ge meunang batur. Tah, mata urang teh kudunya ah ka batur. Kudunya ka batur. Intina mah tah panginten dina tembang kawih name, atanapi kawih name teh urang silih wasiatan. Tah ieu ngabuburit teh. Urang teh ieu silih wasiatan. Tuh. Silih emutannya kitu tah eta. Pagi sadayana panginten urang teraskeun deui kana istilah-istilah dina bulan Ramadan. Tah kinten-kinten. Ye, ieu mah biasa pamuda ieu mah. Oh, pamuda. Dina sato sahur tadi teh na bulan puasa pasti ngalaman berang. Ya. Tah aya istilah di Sunda mah istilahna teh godin. Alah. Pahurnya. Lain aya godin masuk kelompok ka pamudanya. Ban biasa na aya pamuda mah nawa itu saumal godin. Lain sok salah diartikeun pamuda mah nya. Ayo asina so, godin sama rukna teh naon godin ge nya. Abah ge kungsi ngasaan baheula godin teh. Yang gitu beres sama godin banyak. Ah. Pak bagi sadayana penten di Sunda mah upami jalmi teu kuat puasa hek ngahajakeun buka rita disebut nate godin. Oh, godin. Aya bahasa salin godin teh naon? Nyemen gitu eta. Tuh. Oh, da. Ayo tukang kenang mah hatam. Hatam jang. Hatam. Hatim sama. Ulah eta teh. Pamali jang sekolah. Da lamun teu kuat mah, lamun teu kuat bener mah meunang eta teh buka cek agama ge. Ngan kudu ditali kodoan jang. Kodo ulah mah. Kodo nya. Tah bari sadayana panginten di Sunda aya istilah godin eta teh keur jelema anu buka ngahajakeun. Kade nya, kapan cek Islam oge meunang lamun teu kuat mah buka. Gitu. Ibarat abah baheula jang keur pemuda. Oh, pernah pemuda? Jang. Abah barata sama meh budak teh orok heula. Terus kumaha tah? Masalah godin. Lain abah mah. Da abah mah leket kitu nya kana puasa mah alhamdulillah. Wah, kana ibadahnya usum kumarau jang baheula teh abah teh. Kumaha tah? Cenah aya cenah pangnyeunkeun sunge. Sunge. Sumur gitu. Sumur, sumur. Anu usum kumarau mah hese jang. Duh, cekeng teh kumaha lah halo doa tuh cekeng teh teh. Besok cenah gali we cenah. Gali kumang dah jang. Mus menang 12 meter aja. Aduh, harta karun jang. Abah teh ato jang. Oh, ceritanya ya. Diangkat teh ku abah teh plek kana tap-tap dapat ti bosi jang atuh. Tebebe jang kana bunga sumurnya. Oh, enggak repeh. Tuna urunya sing. Sing sing mau buka budak sing teh. Sok cenah buka tuh naon? Eh, kusok sing kumana? Da aya kuncina naon? Nah, da teh ke dibuka. Pas dibuka teh aduh, surat jang jerona teh. Surat nya. Pas berani tadi buka, kemarau nih ya. Aduh, saya tanya hati ngabah nepi ke dikata. Pada usung halo dong, atuh. Aduh, iya. Pengalaman nepi ke gitu, iya. Pengalaman nepi ke dinya. Saya tak pergi sana. Pas dibuka kok pas suratnya, brebet. Kemarau nih ya. Aduh, yang terakhir pergi ah. Tanya-tanya kalimatnya istilah godin, ayah. Duka di batur muduka naon, ngarananya.
batal lain berarti batal di urang mah di Suna aya istilahna godin jeung nyemen gitu tuh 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 nya pangeran mah mun kajopak jang untung hampir-hampiran tah mah hampirannya jam 2 dahar heula sia tah mah aduh tah pergeseranna urang lajengkeun ieu urang mah kudu ditebihkeun tina godaan. Jang urang mah. Tina godaan setan teh kudu urang mah tebihkeun biasanya eta intina mah. Abah semua orang geus kieu mah nya, abah geus teu buguh rupana kieu. Lamun ceuk urang kaina mah, abah mah geus bau taneuh. Ujang ngebau minyak, abah geus bau taneuh jang abah mah nya. Matak urang teh kudu naon cing bener-bener ibadah teh kitu nya. Sabab urang teh kolot mah tuturkeun barudak. Tah eta. Kitu. Jeung ibadah mah teh kudu ku harta. Jang tukudu ku rejeki naon bae ku seuri ge mere seuri ibadah teh kabatu teh jang bener leres pisan jadi seuri teh sedekah nya lamun hayang seuri mang hayang ka abah dikeresekan ku abah seuri teh geus ah tapi kamar apa ni pas aya tiang listrik lah seseran sorangan wah ka abah mah keur gelo jang teh keur gelo kumaha seseran sorangan teh bakat ku lapar mun nya puasa aing bakat ku lapar mah gedih ka abah teh mah padeungeul jang ngejeng-jeng weh beledak-beledak di yang listrik siapa itu buahan itu daunan sih tiang listrik disiksa ku apa aja itu lemek itu nyarik mana itu janteng weh janteng weh bener hansip yang mukul loba pengalaman ya pagi sarayana penginten iya acara ngabung berita insalong kayak bakal seueur deui aya bintang sema bintang sema gitu bintang tamunya bintang tamu kita tipe, iya di NU mah seueur para ajengan. Alhamdulillah. Anu ngarti karena budaya, karena agama, nya seniman, nya ajengan. Ayah di NU mah gitu eta. Tah apalagi sadayana teuing hilapnya saksikan teras yang ngebuburit dina YouTube na media NU Tasikmalaya. Eta media NU Tasikmalaya. Oke panginten, insya Allah iya teh ngebuburit, mada insya Allah bakal salami sasi siam ya teh. Mohon. Tang tos nanya, kumargi upami tos sasi siam mah mau ngebuburit? Mau. Dah terpuasa gitu eta teh. Lain ngebuburit kayak itu mah jang. Naon? Ah, ngebuburang weh jang. Pak perisadana panginten, sa atos godinnya aya ieu teh istilah di urang mah ngabuburit tuh sapertoskeun kieu yang buburit ya urang teh ngabuburit di kantor NU ngabuburit nya tah ngabuburit teh tadi tanaon ngadaguan buka ku hiburan anu irit we urang makan keur corona nya kitu eta tah ieu istilah ngabuburit teh ternyata jadi nganusantara ngajumantara artis-artis sok make bahasa ieu ngabuburit oh da cekang ayang mana tepan tas membahas Indonesia kumah bahasa Indonesia menyore-nyore emang buburit emang dari bahasa Indo mah nya hiji gitu hansip sedang makan nya aina kuda sedang makan mah nya kana kuda makan ya, tapi nya Suna mah beunghang beunghang Suna mah hansip nuju tuang kuda nuju nyatu nyatu dan pantes nyatu nuangnya kana kuda pantes mata bahasa Suna mah aya unak usuk basa. Cek modal mana teh? Tata krama bahasanya. Aya di Suna mah kieu. Abah kungsi dagang cai di Jakarta, Jang. Kungsi dagang cai? Ya. Lain hansip we mah ku sagala fungsinya. Abah mah dorong, Jang. Ada abah teh teu pati apal kana bahasa Indo de nya, bahasa Betawi we kitu nya. Keket-keket jam 2 peuting abah teh. Iya. Kulangan entah bagian teh. Geus ka sorena kan bisa jam 2 beurang eta mah, Jang. Cukup PKI mah pada. Pa air sih kayak gitu. Asup aja. Tuang kan di dalam. Ah, udah bah, alhamdulillah sih ngelapar ini. Di nama meja teh nyampak sangu celebak we gua mah di dahar ya. Aduh. Datang di rumah gua anak. Kok nasi gue dimakan kan suruh dituang teh kan tadi seharusnya ini orang gila emang sudah gila ceng pak saya mah lain tangeta alusnya tengah itu jadi dahar udah pergi cina apa tuan gigi ceng oh datu gigi sanggup macam ceng tengah gitu ya tangetanya nu matak orang kudu apa ya kudu apa bahasa kudu bisa merenahkan bahasa gitu mengalajeng kendi orang kebutkannya lu bisa terima maghrib tanya nya tah salajengna bagi sadayana ieu teh tos ngabuburit aya ieu teh yeuh disebut ceuk urang mah naon tajil tah oh
takjil cek bahasa Indonesia nama cek orang mah ah takjil we gitunya gitu tah eta teh nyiapkeun sanes-sanes kanggo ngebuka puasanya urang mah boga istilah sorangan takjil gitu. Tah anu salajengna aya panginten saatos takjil teh aya tarawih. Tarawih. Tah mun Mang Oday masuk loba pangalaman tarawih nanti. Kumaha Mang Oday? Nah, kalau mah aya tarawih seret. Nya. Aya tarawih. Wah loba. Tarawih jongklok aya. Tarawih anu heureuy deui. Hai. Kumaha tah Mang Oday mah boga carita Kang Ayang? Kumaha tah? Tarawih teh kapan kumaha supir amin teh? Nya. Heuh, Mang Oday kumaha caritana Mang Oday tah? Udah kolot karena kolot kan biasanya malam muka suara dolin teh amin ayo mah wari makdu biarayhim wala dolin woi teda bangor bangor ayo abah mah lagi jang kuma ayo Kang Amin teh imam wala dolin budak namuna abah lain amin abah itu pangdanya nya bener pisan. Tah periserena pangitan tarawih. Oh tarawih mah eta teh sok asa wajib. Komo malam kahiji. Wah, ngabringna nu tarawih eta teh. Pinu. Tah eta mah lamun ceuk bola mah keur penyisihan pinu. Semifinal tarada seutik kitu. Ku si abah mah jang tarawih ngan tiluan. Amum tiluan opatan jeung imam jang. Jeung imam. Di papagahan ku imam teh. Kade cenah maneh teh lamun salat, ulah loba ngomong. Ku tuturkeun imam teh. Lah nurut teh abah teh nya cek imam kitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar biasa. Biasa maca eta. Ai gubrag teh jang meja teh ragrag. Meja ragrag di sokot teh aku amun teh sapati jeung. Ih, can pantari cek imam ulah ngomong. Jadi ngomong kabeh. Cek ieu ngajeng-jeng untung aing teh ngomong. Parabah ruku jang ruku ka handap teh sujud sujud jang milu sujud ini imam teh soe sarungna teh kaciri teh ngaburaho naonna nya eta nana lanjut amum teh hidung cenah cek imam teh hidung hidung keres ning Allahu Akbar eta wes mah tah eta teh istilah oge disebut tarawih, aya tarawih seret baheula mah eta teh da paseret-seret. Tapi da eta teh kolot anu kituna teh. Tapi tah ku sabab resep ku kituna nya ku kituna, jadi tarawih teh da raek baheula mah. Heuh, jang. Tah ayeuna mah kapan aduh hese. Ayeuna mah jang kawit teh jang tilu jajar. Kedua dua jajar. Dua jajar. Katilu nama tilu jajar ngarendeng jang kali itu. Jiga rek ngaten majid nya gitu. Tah parisadayana eta teh istilah tarawih di urang aya tarawih seret, tarawih jongklok. Tah ieu mah nomor kasalapan aya istilah ngadulag. Asa wajib di urang mah lamun bulan puasa teh asup bulan puasa tah ngadulag. Iya bener. Bedug lamun ceuk ieu mah nya kitu. Pan aya dulag sahur jang. Dulag sahur teh mung sia jam 3 tah. 3. Kaya terakhir titir teh tah. Bade insap. Pan ayeuna mah bujang-bujang aya anu nakua bedug jang. Bedugna ge beak diangeun ku Mang Oday. Aduh tah eta istilah ngadulag teh parisadana panginten ayeuna mah alah tos tos hampir laas pisan. Hampir punahnya ayeuna mah tapi tah panginten dipakiduran-pakiduran teh sok rajin aya keneh eta teh. Aya. Di dia ge masih aya bedug mah. Bedug na mah aya. Aya. Ngan aktivitasna sok kurang. Paling kapan baheula mah atuh ieu bedug teh kuah ku barudak eta di naon atuh di riung-riung nya lebih geuna aduh nya abah mah jadi karasa suasana bulan puasa na teh kitu ka kuping gitu ka kuping pan ayeuna mah geus beda nya kitu eta jeung sabulan ieu geus seungit bulan puasa teh ka pungkur mah geus seungit nya ayeuna mah jam 5 wae nu marasak seungit teh nya. Palau risadana panginten tah ieu anu ka 10 aya istilah takbiran. Takbiran mah di mana-mana ge aya. Sarua di Jakarta takbiran katanya. Di urang takbiran tah eta panginten sarua tidinya pangintennya urang teh sok loba. Budaya-budaya di Sunda mah na takbiran teh. Anu nyareungeut lodong. Wah, panayana mah geus eueuh. Nyareungeut mercon. Mercon. Kemang seuneu. Kemang seuneu. Nya, da urang mah urang Sunda, jang. Ulah anger kemang api. Nya, oh. Kemang seuneu, jang. Heeh, tuluy kumaha? Heeh. Kemang tamang mah baheula, jang. Malah gajah ku karbit, jang.
ku karmit mau mah kumaha mah wae bedia purup gajah teh karbit karbit ah batur mar bedil mang mah mah karbit segede kieu intip ku aing ceng teh pas gajah wae blus teh kana irung kana ayeuna bahamna seungeut bujurna tung nggak sah. Panu terakhir bagi sadana, Pinten, iya teh nu ka 11 nyaeta kebiasaan akhir lebaran. Tuh, lebaran mah ciri khas kumaha lebaran teh? Tuh. Tah lebaran iya teh istilah Sunda aya kunaon disebutkeun lebaran? Cek Jawa disebutkeun lubaran. Cek mana deui aya laburan seueur. Istilah nanti ayo nunggal labur dosa, dosa. Silih silih naon silih islahkeun silih hampura lebaran teh meureun lamun cek Sunda nama eta teh tina bahasa Jawa lubaran gitu silih lubarkeun tah lompat ka dieu jadi lebaran gitu tah matak dina lebaran mah eta teh pergi sadayana wah loba adat kebiasaan abang. Yang mencerminkan adat kebiasaan orang Indonesia silih abah mah lebaran pan sok musapahah jang lebaran teh nguruling abah mah da rumah sa loba dosa ceurik teh tarik jang ngabubuk rasaan teh abah ceng teh ceurik teh pang tarikna loba dosa aya nu leuwih tarik eta ceurik masih leuwih ti urang dosana ceng teh teukeun bae ceuk aing mudah-mudahan dihapunten we ceng kumaha pada jalma dina tah kitu pareksanana tah eta lebaran lebaran mah wah tim itu budak nepi ka kolot teh sok hayang menta angpau tah wah aya nu tah eta teh adat kebiasaan orang Indonesia tatanya silih kunjungan silih kunjungi ngan lebaran tahun kamari mah paehnya paeh ku corona da eta nya jang mah dikon tudanya tah ayeuna oge aya tidak boleh mudik ke masing salabarnya orang masing salabar gitu eta utama nama da ayeuna mah handphone mudah-mudahan sing sarehat aja gitu etanya tah pergi sadayana panginten eta dina sonten ayeuna kalarasan itu tereh tereh magrib tereh magrib oh, tereh magrib urang bade menjelang buka puasanya kalarasan panginten tah dina ngabuburit ayeuna alhamdulillah panginten ieu teh urang istilahna ngaguar deui lah adat-adat kebiasaan-kebiasaan khususnya di Sunda. Istilah-istilah nu aya dina bulan Ramadan khususnya di Sunda. Tah parisadana pangitan teh ngilap tah upami anu teu acan terang ieu pasian wartos sinah narongton dina media NU Tasikmalaya. Tah ieu simkuring sarang ieu yang mencrang ieu teh tim ngarona simkuring teh karasan pangitan ti pagar nu saoge salah sawios Banom Nahdlatul Ulama di Kabupaten Tasikmalaya. Mudah-mudahan ieu acara ngabuburit sinah jadi tontonan anu ngajadikeun tuntunan kangge urang sadayana. Tah perisanana pangitan sate acan ieu munggaran sate acan ieu simkuring atosan aya hiji kawih nyaeta lagu ngaguar budaya. Sate acana pangitan biasa bilih aya tutur saur nu teu kaukur reka basa nu pasalia bilih aya tutur nu ngabentur kana tuur ngablentrang kana tarang hapunten ti simkuring yuk urang rangukeun lagu ngaguar budaya. Thank you.
Yesus.